Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka baraya-baraya nu di lembur atanapi di nu kota. Mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, dan subscribe. Ulah hilap oge nyalakeun tombol loncengna. Hatur nuhun. Si Wahyu. Kumaha ya mulung teh ti isuk teu meunang-meunang keneh wae. Masalah we pamajikan dua ngarambak ieu mah ya. Mending can aya hiji-hiji atan sampah teh. Dan kemana? Iya. Kudu ka mana deui ieu mulung. Masalah we balik ieu mah. Pamajikan moal tengah wek-wek wae. Da teu meunang duit-duit acan poe ieu mah mulung teh. Kudu kumaha deui hirup hayang ngarubah nasib teh ulah kieu wae. Hayang mah tuh jadi beunghar kitu. Muja keong apanya. Oh no. Buset, karake aing rek minta jatah ieu ka pemulung anu kamari digebugan. Tega. Heueuh aing teu tega aing geuning nempok ieu namanya. Karunya, karunya. Buset teuing. Edat, rek nyamperkeun. Ayo. Mang. Ampun Mang. Mang ampun teu boga duit enak Mang. Boro-boro mulung ge enak mah itu kosong keneh yeuna ge. Ah sia di kamari ka aing teu mere-mere jatah. Goblok geuninganan. Bohong tah. Ya buruk sia, ari. Bohong sia. Ih. Bos. Hah? Geus berarti teh tega urang ah. Karunya. Aing teh namanya. Alabatan sesuhan can aing aing apa beungeutna mah teu tega deh. Heuh, urang samperkeun aing. Arek ka mana sih sia? Teu boga duit. Diuk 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 diuk. Diuk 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 diuk. Biar teu boga duit. Cicing Mang. Ya, ayeuna mah aing moal ngompas. Aing nyeleu beungeut sia mah geus teu tega. Ka tadi ge. Oh, si Banta rek ngompas. Emang rek naon si Mang ka dieu? Cicing we sia mah yang ngobrol aing lah. Keuneuh Mang. Kalem kalem atuh. Slow, slow lah slow. Kemana sih buru-buru? Slow lah slow. Kunaon sih sia Mang? Aing dijelekeun teh sia beungeutna 15 kitu geuningan. Alabatan parawan can mandi geuning sia mah. Aing jadi teu tega rek ngompasna ge. Kunaon sih sia? Oh Mang, kunaon sih? Aya pikiran. Buset Mang. Ya ada yang Mang. Hirup masing sabar Mang. Moal aya nu beunghar buru-buru. Jelema mah kudu ikhtiar heula Mang, ikhtiar. Gampang hayang beunghar mah keun Allah anu ngatur mah Mang, Allah. Sing loba sabar hirup mah Mang. Sabar we Mang. Ya beunghar mah gampang, Allah anu ngatur Mang. Allah anu ngatur. Geus, geus ayeuna mah nu geus mah nya kumaha atuh geus kieu mah da. Geus Mang. Aing jadi hayang ceurik geuning Mang. Insyaallah Mang. Mang. Oh, aing kurang jadi milu ceurik. Ceurik ah. Coba suasana mah Mang. Aduh, aing gagal ye. Sedih aing cicing di dieu wae jeung nu balangsak mah ye dah. Ayo balik ah. Aing sedih aing cicing di dieu wae mah. Nuhun nya, Mang, nya. Sabar nya, Mang, nya. Untung tadi kompas teu jadi ngompasna. Kalah nyelu ceurik eta preman. Mana, Boy? Ke walung, Amang. Naon ci ah, nanya wae. Jatah, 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 jatah. Teu gaduh, Amang, ah. Teu boga ah. Bro. Gaduh, Amang, ieu kita ditemecin ka wayung ah. Galak. Dah ah. Buru dah. Ampun, Mang, ampun. Teu aya, Mang. Tong gaya-gaya atuh. Digantungkeun di dieu ya. Dipaku digantungkeun ku aing. Ulah tuh, Mang. Iya, buku teh karena sih buku. Ieu nyulis mama, ulang mah cok poho wae, tadi tulis ku mama. Oh. Iya. Wah. Anu ngagodain pamajikan aing. Teh atuh. Karena jeung budak leutik coba di ditu itu. Tempo ah. Ampun, Mang. Ampun. Ampun. Saya nanya. Mang. Nah. Nah. Kamari mah bisa lolos ya. Iya. Ayeuna mah moal bisa lolos. Cidang. Si eleh kene wae, coy. Kamari eleh, ayeuna ge bakal eleh deui wae. Jurus orang ada linggis.